Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sareng rerencangan ti kelompok hiji bade nampilkeun dua iklan produk, nyaeta Nasa. Ameron. Wilujeng nyakseni. Bau tuh ih. Bau kunaon? Kunaon? Teu gosok gigi, eh gosok giginya tapi Abi boga obatna. Kela tuh. Gigi abi koneng teu? Heeh sih, can gosok giginya. Mana tuh obatna? Aya, abi boga obatna. Tah, nganggo ieu. Abi apal ieu pasta gigi anu tiasa ngabodaskeun waos, tiasa nganyieun nafas seger, tiasa ngaleungitkeun atau nyembuhkeun barusuh, sareng seueur khasiat pesernya. Ih, nah alungan tuh udah burik mana? Aya atuh mana-mana ngomong. Hayang mulus teu? Hayang atuh. Perawatan atuh. Pake naon? Tah. Tah. Ieu teh body hand and body lotion. Tiasa ngaleungitkeun burik.